Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun lastapun pikir Fatahillah ti kelas 12 MIPA 5. Di dieu sim kuring bade ngagudugikeun hiji monolog anu judulna Ramal. Anu kantos didugikeun ku Denny Apajar. Ngaran kuring Ramal. Ngan sakitu-kituna. Eueuh papanjangna. Kuring teu nyaho non pangna kuring diaranan Ramal. Kuring ge mau protes pedah ngaran kuring lain Obama atau Lionel Messi. Kuring mau protes sabab cek kuring ngaran alus mal aya anu mangpaatna lamun kalakuan mahiwal jeung papalingpang tina bebeneran. Kuring oge mau protes pedah cek batur sok nyarebut gelo ka kuring. Padahal cek rasa waras kuring teh cek kuring jejeg kuring teh batul wae sok nyebut otak miring atawa kurang saeundan ka kuring padahal kuring mah ajeg teu miring teu sinting. Padahal cek kuring loba nu leuwih gelo tibatan kuring. Anu gelo mah tuh anu sok malingan duit negara, nu gelo mah tuh anu resep ngagasab harta jeung ngarebut hak rahayat. Nu gelo mah tuh pamimpin anu norek tara ngadenge rahayat anu ngajerit teu bisa dahar. Nu gelo mah tuh pamimpin anu ngahaja meungpeun tina kakayaan rahayatna anu sagala kakurangan. Nu gelo mah tuh pamimpin anu teu bisa mimpin. Nu gelo mah tuh pamimpin anu lakuna lain turutanun. Teu gampang deuleu jadi pamimpin teh. Gede deuleu tangguh jawabna jadi pamimpin mah. Yeuh, teu sagawayah deuleu jadi pamimpin mah. Teu kabeh deuleu bisa jadi pamimpin. Nu matak kuring mah sok seuri mun ningali anu ngantri pada hayang jadi pamimpin. Nu matak kuring mah sok ngabarakatak lamun aya nu teu tara jalan hayang jadi pamimpin. Tah lain teu waras ngaranna lamun kabeh hayang jadi pamimpin. Yeuh sing sadar ari hirup geus pada boga hancengan. Moal nya kabeh jadi pamimpin. Lamun batur jadi pamimpin atuh urang ge jadi anu pamimpinna. Apan salat ge aya imam, aya anu jadi makmumna. Jadi rahayat ge lamun bener jeung bager mah apan leuwih hade darajatna tibatan pamimpin anu kacrut. Kusabab jadi pamimpin teh lain gawe enteng. Kuring mah teu hayang jadi pamimpin. Mending kieu hirup bebas eueuh anu ngatur, eueuh anu nyare. Mending ge siga kuring bebas teu kauger ku aturan itu ieu. Nu matak lamun hayang hirup tumaninah lepas tina sagala kasusah hayu hirup siga kuring. Sakitu anu kapihatur, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.